Undangan Bapak Sugianto, Ibu Kurniawati alias Mas Yanto dan Mbak Nia. Moal Mbak da urang dia Teh Nia. Bebesanan sarang Bapak Sanem Ibu Nok Nur Samsiah. Yete abdi maka Ibu Nok Nur Samsiah teh kapi anak. Berarti Muhammad Irfan Nawawi teh abdi manis batna incuk. Berarti anu ditikahkeun teh ini teh cucu saya Mas Yanto. Jadi Novia Yolanda anaknya Mas Yanto teh nikah sama incu saya. Berarti saya teh aki. Lain aki-aki kade. Beda aya aki, aya aki-aki. Ari aki mah aki, weh, ari aki-aki mah aki-aki. Di ieu kampung Cijunti RT 9 RW 3 Desa Cijunti Kecamatan Campaka Kabupaten Purwakarta. Alhamdulillahirabbil alamin. Siap ngaos siap? Sing saha jalma nu ditaros tentang kabar dirina, kaayaan dirina. Man suila bi ghairihi kaunu nafsihi. Saha nu ditanya kuno sejen tentang kaayaan dirina, wa qala alhamdulillah, tuluy nemal eta jalma teh ku jawaban alhamdulillah. Dina ieu katerangan teu dibejakeun si jalmi teh duka damang duka rieu. Hartina badek dina kaayaan riut sekalipun lamun ditanya kuno sanes kumaha kabarna piye kabare tos pun teu kabare pun jawabannya alhamdulillah. Sok sanajan riut ece siga kieu ece kumaha salira ditaros wadi salira ce kumaha daman nemalna alhamdulillah ngajedud waos. Padahal mah waos nuju ka wagel akan tetapi tetap jawaban kahiji kudu alhamdulillah. Misalnya aya anu bareuh jempol sukuna gara-gara katingang ku kapas. Kela nyeri mana katingang kapas jeung katingang batu? Jawab bocenya ngarah teu jawab atuh lur. Mana nu nyeri katingang kapas katingang batu? Batu nasa kilo, kapas nasa kilo, mending katingang kuno mana? Nu mending aja. Maka jeung mending katingang mu kapas. Jempolna teh bareuh we, tuluy ditanya kumaha damang, eta teh pan jelas jempol sampean teh nuju bareuh, tetep jawaban kahiji kudu alhamdulillah. Kumaha nemalna? Alhamdulillah. Kalau resan jempol sampean bareuh, sanajan bareuh. Kumaha lamun nuju jadi patuangan, kumaha damang alhamdulillah mung rada nyalingit we patuangan. Artinya alhamdulillah tetap jawaban kahiji. Walimadza kadzalika li anna alhamdulillah ieu mah dibacaan teu li annal hamdalillah dihikayatkeun. Ai li annal hamdalata afdalud du'ai ai afdalul lafdzil ladzi tegesna lafaz anu pang utama-utamana yaqulul abdu bihi ngucapkeun hiji jalma ku eta ucapan. Wa kama fil riwayat sakumaha dibejakeun dina riwayat inna afdhalad du'ai alhamdulillah. Pang utama-utamana doa nyaeta alhamdulillah. Mada ucapan ka hiji panganten Novia Yolanda Muhammad Irfan Nawawi nyaeta alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Sabab baraya syukur mah sebuah keniscayaan. Naon ari hukumna syukur? Fardu lur. Siga sarila ditaros naon hukumna salat lohor? Nyamuhun fardu. Ai salat asar jakantenan sami wewe fardu. Sami pertarosanana walaranana lamun naon hukumna syukur? Jawabanana fardu ieu wajib. Hukumnya syukur adalah wajib. Ari syukur aya tilu bentukna, aya syukur lisan, aya syukur hate, aya syukur awak-awakan. Tinggal ka dieu perhatoskeun ulah ngalam, ulah bari gagaro bujal. Gelis-gelis gagaro bujur ngarakeun.
Ari ngaji mah kudu polototkeun ka dieu ulah ngalaweun. Ulah bari nyaos susu. Manya keur ngadengekeun ngaji bari nyaos susu. Dangi keur ngecemreng euceuk mah ngoprek susu. Baraya. Teras ge. Halo. Syukur kulisan nyaeta ucapan pangangkenan tentang ieu nikmat di Gusti ku bacaan alhamdulillah. Anapun syukur ku hate nyaeta as-sana'u 'alal mun'im. Pangangkenan ka Gusti Allah ka anu parantos maparinkeun eta nikmat mantenna nu maparinkeunna. Urang dipasihan pangambung ku Gusti Allah alhamdulillah. Terlepas mancung jeung pegek eta mah urusan saja. Pernah ninggal nu mancung. Walar atuh ngarah abdi yakin selera hirup anu jempling wae teh bisa disangka maot mun maot urang kuregeun da bau diantepkeun mah walar atuh ngarah abdi yakin hirup. Pernah manggihan anu mancung? Pernah manggihan anu pegek? Eta sugan selera anu mana? Deuk ngaku mancung bohong. Deuk ngaku pegek teh aya. Nu jelas nu mancung aya nu pegek aya. Teu masalah deuk mancung deuk pegek, nu penting mah liangna dua nying hareup ka handap eta nu paling penting. Da keur naon mancung liangna dua nying hareup ka luhur. Boro-boro hujan ngagebret karek miripis geus panik. Panik enggak? Paniklah masa enggak. Da moal teu ngerebok liang irung katinggang ku cai hujan. Alhamdulillah. Aya jelema bakat tuh hayang ku lentik bulu panon nepi ka ditempelan bulu mata anti badai. Bulu mata anti badai El Nino. Narahaon teh anu ditempelkeun teh geuningan. Mun kabeuli teh di toko, mun teu kabeuli mah nyieun sorangan sapu injuk ditumur-tumur teh. Dilem teh ku sangu teh. Tempelkeun dina panon ngarah lentik. Yeuhkeun bae bulu panon ponok, bulu panon panjang. Nu penting mah aya bulu panonna. Nu abdi teh tega mah kana halis ece. Halis nu ieu nu ieu, gaduh halis. Sok aya awewe teh eta halis teh kurud nepi ka beak. Beak teu nyesa lur, lenang. Teu nyesa. Beak beus. Geus beak nyokot patlot. Geus nyokot patlot digamaran. Gamarna gamar naon? Gamar halis kela. Jadi asa hayang mikir ieu teh. Sakali. Ieu teh halis. Oi, halis. Kurut. Naon nu dikurut? Halis. Naon nu dikurut? Halis. Beak we halisna. Terus we gamaran. Gamar naon? Kata teu ari gadag. Ari nu tadi dikurut naon? Eta ngagamar naon? Yang geus eta aya antepkeun we atuh tong dina naon? Liurnya. Tapi memang seperti itulah perempuan, pika lieureun, pika pusingkeun. Sok bingung kadang-kadang ning hareupan awewe mah. Neng, kamu mau makan apa? Terserah. Kan jawabannya terserah. Nggak, saya mikir sorangan lalakina. Ya udah kalau gitu kita makan bakso aja. Lagi nggak mau bakso. Atuh hayangna naon? Ya terserah. Ya udah atulah nasi goreng, kolesterol bating minyakna. Atuh sebenarnya hayang makan naon atuh? Ya terserah. Geus we itu kupat. Alim aya kacangan. Nanti jerawatan mah sama kacang makan kacang. Alim kupat, alim. Naon atunya? Sugan atuh batagor. Alim batagor mah sok aya teu asan ngecetruk kana gusi teh. Naon atuh hayang mah? Ya terserah, bingung tuh. Da eta pamajikan lamun manjing dicelupkeun kana cai sigan teh celup dilelepkeun ta kana cai. Da pusing atuh da ongko terserah tapi sagala mu. Ari sia hayang naon? Bahaya gitu ngomongna teh. Tapi seperti itulah perempuan, guys. Awewe mah dijieun tina tulang rusuk anu bengkung, dipaksakeun dilelempeng ngadon ngabeletrok. Maka satu-satunya solusi menghadapi awewe bukan diantep, bukan dilawan, tapi dikendalikan. Seperti kau menghadapi arus air dengan gelombang yang besar, lamun anjeun ngajentul di tengah-tengah arus air, antep genta cai. Apa yang terjadi dengan dirimu? Palid. Nyanggeus atuh lawan, angre palid. Dan moal bisa ngalawanan arus gelombang yang begitu besar ketika anjeun ngajentul di tengah-tengah.
Kumahakeun atuh? Kendalikan. Lain dilawan, lain diantep, kendalikan. Arus air yang begitu besar, pan ari dikendalikeun mah wengi-wengi ge jadi caang bohlamna, wengi-wengi caang neonna, wengi-wengi tiasa ngecas HP, listrik jadi tersebar sejawa dan Bali gara-gara waduk Jatiluhur, kan gitu. Jadi ketika air dilawan urang weleh, ketika air diantep urang leuwih ripuh, ketika air dikendalikan maka yang datang adalah kemanfaatan. Awewe malamun kabeh kahayangna digugu cilaka rumah tangga. Awewe malamun dihare-harekeun kusut rumah tangga. Kumahakeun? Kendalikeun. Saha nu ngendalikeunana? Imam. Saha imamna? Salaki. Ceuk saha? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ai imam kumaha kalakuanana? Ngendalikeun ayana supaya sakuduna ayana. Namun maksudnya kama qala sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kullukum ari saban-saban saurang diaranjeun kabeh eta teh ra'in tukang ngangon, wa kullu ra'in jeung ari tukang ngangon eta mas'ulun bakal dipenta tanggung jawab an ra'iyatihi tina angon-angonanna. Namun maksud ieu hadis? Jadi kaya-kaya pamimpin mah siga budak angon. Dititah ngangon kudunungan 40 eme kategalan. Mangka di mana-mana balik kudu mawa eme 40. Lamun balik mawa eme 38 bakal ditanya mana hiji deui. Usum balik mawa eme 40 hiji bakal ditanya nu saha hiji deui. Laras gitu? Da ini 40-nya balik 40. Artinya ketika jadi imam, dirina jadi imam keur dirina, dirina jadi imam keur pamajikanana, dirina jadi imam keur anakna. Cek tadi init mawa 40 balik mawa 40, hartina kembalikan seperti semula. Naon maksudna kembalikan seperti semula? Tugas lalaki nuduhkeun jalan lempang. Sakali deui, tugas lalaki nuduhkeun jalan lempang. Kudu puguh ka mana pambalikan. Ari nu calik di Cijunti, di Campaka, di Purwakarta, Indonesia kacidalegana, benua nu mana we beda nagarana, semua manusia turunan Kangjeng Nabi Adam. Leres? Mata urang disebut Bani Adam, nu hideung, nu bodas, nu janggung, nu pendek, nu mancung, nu pegek, nu Sunda, nu Jawa, nu Batak, nu Bugis, nu Cina, nu Arab, semua putra Kangjeng Nabi Adam. Mata disebut Ibnu Adam. Disebutna Ibnu Adam. Misalnya adi saudara Ibnu Adam lain adi mah anak Masyanto. Teu bisa. Sanajan anak Masyanto tetap anak Adam. Leres gitu? Ari anak kumaha kalakuanana? Nuturkeun bapa. Ari anak kumaha kalakuanana? Nuturkeun bapa. Andai ada seorang pejabat, sebut saja polisi. Dia sebenarnya orang Purwakarta, tapi diberi tugas ke Surabaya. Da jeung pamajikan jeung anak kabeh ngilu pindah ke Surabaya. Dan tugas di Surabaya, nah misalnya 5 tahunan, gitu. Presiden Jokowi teh urang Solo, tapi karena jadi presiden terpaksa harus tinggal di Istana Bogor. Nuturkeun salaki, boh pamajikan, boh anak, bahkan termasuk incu. Jadi ngilu pancicing di Bogor, di Istana Bogor, Istana Presiden. Kenapa? Karena salaki boga tugas jadi presiden di Indonesia, anu gawena Bogor jeung Jakarta. Naon maksudnya? Bapak urang Nabi Adam, urang mana? Urang surga. Urang surga, ibu, urang surga bapak ngan keneng tugas di Allah jadi khalifah di muka bumi. Urang anakna nuturkeun we. Kade bisi aya menyebutkeun Nabi Adam teh diusir di surga, ke heula mah nya kakasih Gusti diusir. Cing kira-kira lamun abdi nyemah ka hiji jalmi anu cenah eta jalmi teh nyaah ka abdi diusir moal di bumi eta. Moal. Lamun abdi datang kalancet sorangan, dalancet sorangan nyaah ka abdi moal diusir. Bahkan bahasa deuk balik oge kalaka ulah balik. Ceuk abdi pamit, ulah pamit, ulah balik. Monok di dieu ceuk kalaka kitu pan lanceuk kalakuanana. Ulah balik teh da nyaah. Mangnya Nabi Adam kakasih Gusti make jeung diusir di surga. Teu diusir Kangjeng Nabi Adam, ngan Kangjeng Nabi Adam pengen tugas gede di Gusti jadi khalifah di muka bumi. Wayahna turun ke alam bumi, urang anakna nuturkeun. Ngan aya usumna balik, aya usumna kamana balikna? Nya ka imah. Di mana imahna? Surga. Di mana imah salira aja?
surga. Di mana imah salira teh? Surga. Imah salira teh surga. Da ari dunia malain imah panyabaan. Imah urang mah surga lain dunia, da dunia mah ngaran panyabaan mah teu sagala aya. Leres teu? Leres. Sok salira lamun di bumi sasederhana na bumi nyalira. Genah di bumi nyalira mah. Mungkin kasurmu bukan kasur termahal, mungkin amparan di rumahmu bukan amparan termahal, mungkin furnitur di rumahmu bukan furnitur termahal, TV di rumahmu bukan TV termahal. Sagala nu aya di imah lain anu termahal, muhun baraya, tapi nya wios we, genah di imah sorangan mah, ngagoler dina samak ge tibra di imah sorangan mah. Leres gitu? Tapi di lemur batur sagala madarat, sagala darurat. Uyuhan salira di agehan kursi ku Payanto. Lamun Payanto teu nyayogian kursi, nyayogianana terpal. Nya dina terpal we kumaha boga imah, da sifat-sifatnya ba. Ta urang di dunia lamun teu sagala boga, mujeuhna we da lain imah. Dunia mah panyabaan. Kitu matak neng geulis. Kanyaah kadeudeuh Novia Yolanda. Ditikah ku Muhammad Irfan Nawawi. Lain dek dari bere emas sagede tolomong. Lain dek dibere berlian sagede koral, dek dibawa faham kumaha carana hidup di panyabaan ngarah usum balik puguh ka mana pangbalikan. Kitu maksudna rumah tangga. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa alihi. Marakan kumaha ngan kabiasaan rumah tangga mah kumargi tadi na aya motivasi syahwat nu katingal teh bunga. Madak lamun aya jomblo nu hadir wengi ayeuna dan ningali panganten teh di satu sisi bunga ngilu bunga, di satu sisi deritanya tak terhingga. Engap kana dada mah ningali rumah tangga bajur teh. Da eta ngeuneus. Ningali pelaminan teh lain musamesem suraseri ngadon jebeng. Ngadon nunyuk kana pelaminan bari ceceleuweungan. Kumaha celeuweungna teh? Harusnya aku yang bisa. Harusnya ini pun Allah lah kahayang mah urang nu ngajentol di dinya teh tapi da teu payu aya jomblo ayeuna aya nu mana jomblo ada operator jomblo teh aya jomblo aya Gusti balik ti dieu keum awak ku baik lin sudan payu nya da teu ngeunah jomblo model kamari Ramadan puasa nu jomblo mah ripuhna 3 kali nu sejen. Urang mah puasa teh nahan lapar, nah haus nu jomblo mah nahan perasaan. Urang mah merindukan. Dan nu jomblo mah dia lebih merindukan, tapi leuheung eta jomblo mah lamun magrib nyaret ka sore leuheung. Dia lebih bisa merindukan magrib dibandingkan merindukan yang lain. Kusabab tara aya nu nyebut selamat pagi, manehna mah rutin unggal isuk-isuk ka Indomaret atawa ka Alfamart. Usum muka panto, selamat datang. Ayah apa nyebut selamat pagi, silahkan ada yang bisa dibantu. Pana ayah nyebut selamat pagi, cicing mah jentul di mah. Wah nu ngawe selamat pagi kemana? Dari jomblo guys. Ayah jomblo ayah. Satu kata buatmu lebok. Itu dah. Salatul mutazawwiji afdal min salatil fardhi. Aduh, ku salat ge geus geuning keneh nu rumah tangga batan jomblo. Wih deui. Baraya. Ketika suami sudah jelas tugasnya adalah menggiring istri untuk tahu bagaimana caranya pulang ke mana? Pulang ke surga. Ulah dugi ka salah balik, linglung ngaranna. Siga abdi dia linglung. Belonyong ka dieu nah lain ya euy. Belonyong ka ditu nah lain ya euy. Belanyang ka dieu nyalain ya euy. Alah lieur euy. Akhirna teh ngahulang di tengah leuweung. Ngawe-awe tulungan ieu, tehang ka dieu. Si ngoreng GPS na lepat. Ya wajar lah nya. Namina oge teknologi aya errorna. Anu moal salah mah Quran. Anu moal salah mah junjunan. Teknologi mah nya beujeuhna we aya salahna. Tapi alhamdulillah justru datang abdi ka dieu henteu gagancangan teh dek mecap jamaah we dek sabar atawa henteu. Hiji eta cirina jelema sabar ngadagoan ngan lamun emang teu kuat nya balik we beres ngan moal cicing tapi adat-adatan.
Dasok aya jelema tuh boro-boro di terminal, di pengajian ngomongkeun batu meresep. Mau balik dia omongkeun pan aya. Itu ke mana manusia kita ketemu irung-irung ngacan aya teh gitu. Dek datang aya teh aya gitu aya. Nu mana jelemana? Kamu nggak tahu derita aku. Di jalan aku luntang-lantung nggak jelas gitu. Kamu mah duduk di sini iuh guys, aku mah di leuweung. Sok teu mun aya nu nanya, leuheung mun nanya teh monyet tiasa disindrek mun mau. Duk diajak main catur ku abdi. Matak baraya, aduh ya Allah, akhirnya aku sampai juga ke sini. Lelah sih sebenarnya, abdi nembe wangsul di Madura. Perjalanan lumayan, Madura, Jawa Timur, beda pulau, ujung na Jawa. Cukup capek lumayan, tapi pas datang ke dia ningal wajah-wajah anu mudah-mudahan pisurgaeun. Abdi leungit capek jadi jag-jag waringkas. Beda da tina rarain lagi. Ima carang ge rarain lagi wajahnya bercahaya. Nya kalampuan. Baraya, lanjut. Lanjut. Lamun tunuh orang tutup ya. Tunuh teu. Lanjut. Lanjut. Siap. Meng tong salah ngomong nanya. Baraya. Hari nikah ibadah, ibadah. Oke, kita bikin sebuah narasi sederhana. Nikah adalah ibadah, cocok? Nikah adalah ibadah, setuju? Nikah adalah ibadah, sepakat? Oke, kurang mundur heula karena definisi. Nikah itu, saur Al-Imam Al-Jauhari dina kitab Mabadi'un Nihayah. Ibadah itu tashmulu kullal a'mali shalihati allati yuhibbuha Allah wa yardaha. Tashmulu ngawongku murung kullal a'mali kana saban-saban pirang-pirang amal. Sifatna amal as-salihati anu sae eta amal-amalan. Allati anu yuhibbuha mika cinta kana eta al-a'mal as-salihat sopo Allahu Gusti Allah wa yardaha sareng mika ridho kana eta al-a'mal as-salihat nyaeta Gusti Allah. Maka pertanyaannya sederhana, Muhammad Irfan Nawawi dan Novia Yolanda, apakah pernikahan ini apakah pernikahan ini sudah dinilai ibadah? Dinilai ibadah atau tidak, syaratnya adalah Allah kudu ridho, Allah kudu cinta karena rumah tangga salira. Pertanyaannya, dipika cinta teu duka, dipika ridho teu duka. Aya carana aya, aya syaratna aya. Naon syaratna? Syaratna dipika ridho ku Allah, syaratna dipika cinta ku Allah, sarua sareng kehendakna Gusti Allah. Lamun teh rumah tangga dijalankeun teu sarua sareng kersaning mantena dina pada pamundut. Maka sulaya teh lain ibadah itu mah jadi cilaka. Teu ridhoeun pangeran ge, teu cintaeun pangeran ge. Halo. Nu kumaha nu saluyu jeung aturan pangeran teh anu nempat mana kewajiban jeung mana hak. Oke, siap bicara siap? Siap bicara agama siap? Dangukeun. Bantuannya naon cing pagawean di bumi hirup milari artos aya pada melan eta ngabalanyakeun artos aya balanya naon ya beas sembako beas meser beas aya beasna langsung dituang diolah diisikan ngangge cai na di sumur ngalakna ngangge mesinna menang meser dilebetkeun kana magic dicolokeun kana listrik menang mayar teu sangunggul jeung rencangna hoyong naon pajar pedana menang meser di warung menang meser di pasar menang agaleuh di nelayan menang ngingkik ngalak kalut asa panjang ieu dongeng. Geus aya dina panangan pedana tuluy digoreng make minyakna dimenang meuli na ku duit na meunang usaha beat dengan gasna atuh meuli gasna gas meuli kunaon ku duit na ti mana meunang usaha asa panjang ieu dongeng teh tuluy we dituang geus dituang kotor piringna tuluy diwasuh leres ngawasuh piring nuju masak bebeletukan bika utrat-atrat kana tehel mah bolokot kudu dia apa ngepel geningan ngebul kaca ngelapan kaca
usum barang dahar urat aret ka mana-mana kotor bajuna nyesel naon deui pada melan di bumi nu teu acan disebut hah sasapu ngepel naon deui mawadah tos tadi nyetrika ngasuh budak oke tos dibapai seueur nu nembe disebutkeun sadayana kewajiban salaki. Dengekeun ku bapak ya. Neangan duit jeung ngabalanyakeunana, masak jeung rumah wadahna, ngepel jeung ngelapan kacana, termasuk ngasuh budak. Kabeh kewajiban salaki. Sok, sadek ngalawan karena aturan agama. Sok. Itu si ibu teh antara bungah jeung bingung. Si ibu-ibu ngadangu ieu antara bungah jeung bingung. Lebah bungahna asa dipangmeunangkeun, ngan lebah bingungna kela aya kewajiban salaki naon atuh? Kewajiban pamajikan naon atuh? Ni asa kabeh ku salaki. Kewajiban pamajikan mangan hiji teu loba. Naon? Nurut. Cek salaki teh nyesel. Mawadah. Asuh budak. Nah, geuningan asa bolak-balik dakok antu. Ieu mah lebah dia agama aturan dibejakeun ngaraha lalaki sadar pinter hatur nuhun ke pamajikan. Pamajikan teh meuni daekan ngepel, meuni daekan rumah wadah, daekan nyeseuh, daekan ngasuh budak, mana hatur nuhun salaki ke pamajikan. Kabisa teh gur ngarekan we hungkul. Datang masak teu patinguna careka. Piring can di kumah nyareka. Baju can diseuseut nyareka. Asin teuing nyareka. Aya nu kitu aya? Aya. Masyaallah. Kabisa teh ukur ngarekan asa pangneangan duitna. Pan bagian kami neangan duit. Da lain neangan duit unggul pan geus ge kewajiban si lain. Jadi pinter nuhun ke pamajikan, najan pamajikan wajib nurut, cek salaki teh cing atulah bagi tugas, akang meneangan duit, nyai atuh nu nyeuseul, cek pamajikan mangga. Tapi tetap si lalaki sadar dan mimiti teh kewajiban manehna, jadi we saling memahami, geus kitu mah geunah ngajalananana. Bener betul? Kewajiban salaki, kumaha lamun pamajikan mung. Atau pamajikan teh daek nawar menang pamajikan lamun dipenta nyeseuh ku salaki pamajikan menang minta buruh ke salaki cing punten-punten lamun pamajikan minta pembantu tuluy diayakeun pembantu di imah eta pembantu digaji teu digajina kunaon nya ku duit pembantuna eueuh nu nyeuseuna pamajikan menang pamajikan minta duit gara-gara daek nyeseuh cek salaki teh tuh nyusul terus ngagunuk oke 10.000 per baju itu aya 10 berarti 100.000 pernah gitu tuh geus sabaraha tahun rumah tangga 10 tahun kurang itu mah sapoe 100.000 nyusul mah poe ari satahun 360 poe 360 kali 100.000 30 genep juta 30 genep juta kali 10 360 nya kudenya euy berarti salaki boga hutang ka pamajikan sabada rumah tangga 10 tahun 360 juta lamun 100.000 ai salaki menang nawar menang sok neng dihitunglah tiap nyeseuh neng diburuhan 100 rupiah asal ngitung berarti 3.000 genep ratus kali nyeseuh boga duit 3.600.000 lumayan daripada henteu. Oh jadi menang pamajikan minta buruh ku nyeseuhna, minta buruh ku ngepelna, minta buruh ku masama menang ngan di akhirat moal menang pahala. Sok milih nu mana? Milih dua nana dasar. Nyamuning keneh akhirat saur Allah
walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat leuwih utama batan dunya. Ngan salaki we atuh rada sumanget neangan duitna ngarah kanal ngeupelan pamajikan. Ieu nu hadir lalaki khususna sing jalembar rezekina ngarah kanal ngeupelan pamajikan teh. Pancan aya pamajikanana ge teu ngadua we ti ayeuna teh. Nya keune perkawis jomblo malah nya selamat we gitu nya. Bok, jangan maksudnya ti ayeuna we ngadua. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Aduh aing nanti mawa grup terbang jadi moal qasidah. Ngengki gue ngecemreng lah. Kersa ngadangukeunana? Lanjut. Ya. Nikah teh ibadah teh ngawengku amal-amal soleh ka Allah cinta tur rebo. Bari aya nu aneh. Nikah teh ibadah tapi aneh. Salat ge ibadah, puasa ge ibadah, ke ada aneh jeung nikah. Nah, da ibadah mah boga karakter bi khilafi hawa nafsil abdi, diadu jeung nafsu. Salat hoream, puasa hoream, dan nikah mah teu hoream. Nikah mah teu hoream, salat mah dititah ge merod keneh, puasa mah dititah ge eungap keneh. Nah ari nikah boro-boro dititah, dicarek ge maksakeun maneh. Aya jelema init ka pangajian teh tulus gara-gara motor eueuh bensinan eueuh duit keur meuli bensin. Tapi nikah mah boro-boro teu boga modal, boro-boro boga duit teu boga modal ge kajeun nganyukna hutang nu penting bisa kawin. Bakatku maksakeun maneh hayang kawin, nunggeus ge hayang deui. Nunggeus ge hayang deui komo encan. Tak mikir saja jomblo. Nunggeus ge hayang deui ieu encan hayo. Mubadir boga sirit teh sia. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Baraya ketika diadu jeung hawa nafsu ibadah. Nah nikah terus ku pangeran ngahaja diberi bunga dina nikah. Aya syahwat, ku syahwat hirup jadi berwarna, coy. Ieu teh nya model dangdanan, nu penting mah abdi nutupan norat ceramah teh cukup karonggoni bolongan keur beuheung bolongan keur leungeun. Nu penting orat katutupan, kira-kira ece pantes lamun abdi ceramah dibaju ku karonggoni nu dibolongan. Teu eta geuningan aya sorban nu dibuleun dina masyarakat, geuningan eta baju kitu rupana, eta samping kitu warnana, eta rompi kitu bentukna, ngarah naon? Ngarah nyeni ceuk saha nyeni ceuk syahwat. Lamun jelema teu boga syahwat hirup teu endah. Baju nu di bordel, nu dipayet, ih rupa-rupa, ngarah naon? Nyeni ceuk saha ceuk syahwat. Lamun sakada nutupan orat, ceuk bulan aku simut datang ke pengajian. Usum simut ngait kenapa aku berah? Calangap segala katingali. Malah mah boro-boro baju luar Kang nu katingali ku salaya cangcut nu nyumput di reka-reka. Aya nu make renda cangcut teh. Aya cangcut nu make renda ya? Renda teh anu gigirna unggul anu luhur handap rupa-rupa. Malah aya cangcut nu make gambar lope segala. Malah cenah aya cangcut nu aya sakuan. Bener, aya cangcut nu aya sakuan. Gila mun salaki kurang korek teh kudu ngeusian heula duit kana saku. Akhirna teh aya. Eta teh pamones ngaranna, tapi nah nyebut seru kehidupan karena ada syahwat. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah wal khailil musawwamati wal an'ami wal harthi dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Allah nu ngajadikeun hirup berwarna diberi syahwat kan jadi menyenangkan make syahwat mah. Menyenangkan ku syahwat mah. Aya jembatan layang syahwat teh. Baju warna-warni syahwat, bentukna mobil rupa-rupi eta teh syahwat, indah kehidupan. Mata ku syahwat mah aya sumangeta. Ngajak diteuneunan syahwat dina diri lalaki resep awewe. Ngajak diteuneunan syahwat dina diri awewe resep ka lalaki. Tah eta mah normal. Aya nu kaluar tina fitrah syahwatna, aya sulaya nu kumaha lalaki resep ka lalaki, awewe resep ka awewe.
Pernah aya kasus nasional ngaranna LGBT dina bahasa Inggris dibaca LGBT. LGBT teh singkatan, Ibu. Kade lain singkatan LGBT lepet gehu bala-bala tempe, tapi LGBT teh L na lesbian, G na gay, B na bisexual, T na transgender. Naon aya lesbian? Awewe nu beuki ka awewe deui. Dok nanaonan awewe jeung awewe deui. Dok sini tiup. Teu parabot. Aya deui gay mah lalaki jeung lalaki deui. Ampun dek nanaonan lalaki jeung lalaki deui. Dek ngadon perang gobang. Diadu anggar. Eta mah siga nu belah katuhu morolang layangan mawa gantar, nu belah genca morolang layangan mawa gantar. Lang layangan katana gantar diadu jeung gantar. Ih, galila. Nu hiji remet ge bulu jeung bulu bakusur. Aya deui T trans, aya deui B bisexual. Naon bisexual? Bisexual mah lalaki nu beuki ka awewe, tapi ka awewe oge beuki. Masih lalaki nu beuki ka awewe, tapi ka lalaki deui ge beuki. Jadi hawak begitu si koplok. Heuh pan lalaki beuki ka awewe, ngan ka lalaki oge beuki. Anjir kabeh we dihalak. Sigana gebok jauh di bolongan dikereuyeuh si eta mah. Atawa awewe nu beuki ka lalaki tapi ka awewe oge beuki jadi dibabat kabeh si eta mah. Aya deui T transgender. Naon transgender? Lalaki nu hoyong jadi awewe. Awewe nu hoyong jadi lalaki. Aya tadi lalaki hayang jadi awewe. Dioperasi dadana digedean ngajenul siga aya susuan. Nu boga modal katanya nih. Nu teu boga modal mah kutang diganjel ku kaos kaki. Usaha kita jong dikejlig yang murah. Ari parabot etana kumaha lalaki mah parabot leuwih. Heueuh, nu teu boga modal mah ditalian ditilepkeun ka tukang. Ngadon ngaganjel. Gari lain mah. Nu boga modal mah dioperasi ngan moal di Indonesia karena tidak diizinkan oleh undang-undang di Indonesia. Transgender tidak diizinkan di Indonesia. Alhamdulillah. Besok ngagazlong ka luar negeri model ka Thailand atau ka Belanda. Jadi sirit nate dilaan we. Dilaan. Terus we di sesa nate dioperasi deui dibentuk diemple-emple gitu. Supaya ngabentuk parabot awewe nu kitu teh. Udah bola-bola diemple-emple. Udah teu make engkol, teu make wortel ya. Jadi bila sirit teh dieuweuhkeun, ampun. Di ka manakeun eta sirit urutna? Meureun di air keras meureun. Terus di figuraan di jin kenangan. Ngan mau pasti mah moal dipiceun di mana wae bisi aya nu mulungan. Kacil mah mun hujan cai bae. Mun hujan sirit wah parasea ibu-ibu. Parabut ke cadangan. Saudara-saudara, hadirin hadirat, eta teh lalaki nu hayang jadi ari awe nu hayang jadi lalaki kumaha? Nyata nyieun parabot bobodohan digantungkeun di dinya. Nyata urang hese mikirna oge. Itu kumaha manusia teh rupa-rupa. Heuh kitu elah. Moal teuing ngisi sasangkeun di dinya. Nyata palaun ieu teh menyalahi kodrat. Aya, tapi lamun lalaki jeung awewe cocok. Pantes ku Allah diberi syahwat nu pantes. Mangka jadi indah aya sumanget dina hayang supaya tiasa nikah. Ngan saur jungjunan inni mukadzir bikumul umam kama qala tazawwaju alwaluda. Di antara tujuan pernikahan nyaeta turunan. Da jungjunan resep ka umat nu gaduh turunan. Aya nu teu acan gaduh turunan aya sok keureuy ya sing Minang. Isuk sore berang penting kerja. Ya paling minang-minang teuing mah ledeh paling ya. Ai ledeh mah balur rek usah koneng ya. Baheula lamun ledeh baheula lamun ledeh sok ngeupulan sangu panas. Mun panangan ledeh siga nyusul lila teuing da loba teuing make deterjen mah kan sok ledeh dampaleun teh nah aja we ngeupul sangu panas. Itu. Ra keureuy nyieun budak teh sing Minang. Sugan loba budak teh mun ledeh nya balur we kusang koneng bulan. Laki bawa awewe gitu nya. Mun awewe mun sangu koneng nu panas keneh plok di dinya nya. Taplokkeun. Mun lalaki nya bulan we.
Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Jam sabaraha yuk geuningan geus leuwih ti sajam. Tuh nuhun, apaan ieu teh jam 12 kirang sakedik. Oh gitu? Hoyong keneh? Betah keneh? Nya modal atuh monang surangna. Baraya. Memang nikah itu ajib, unik. Masya Allah, tabarakallah. Bakatku unik. Nepi ka Kangjeng Nabi Adam oge. Nepi ka burak mikir harita. Gara-gara yang nikah. Galau, bapak urang teh Kangjeng Nabi Adam. Kangjeng Nabi Adam teh harita teh carika teh di surga kapanan kan? Teh Kangjeng Nabi Adam teh ngahuleng nyalira aneh. Mujurna di Cijunti mah teu betah oge da keur hareudang keur dirisna diris. Keur boga duit leuleus punuk teh asa ngaplek. Tapi di surga mah sagala aya nehe bapak urang Nabi Adam betah-betah aneh. Sing goreng alasan Nabi Adam teu betah teh kesepian. Alasan teu betah teh nyuhunkeun we ka Gusti. Ieu lamun teh mah urang Cijunti nu jonglona moal teu ceceleweung ngan dina tihang listrik. Tuhan kirimkanlah aku kekasih yang baik hati yang mencintai aku. Apa ada khawatir mun jomblo geus leuwih ti 3 tahun kitu tak arahan. Ceceleungan di hang listrik. Allah Kangjeng Nabi Adam nyuhun dipasihan eta Nabi Adam tos ngadua ngadadak tunuh lur. Tunuh harita keneh. Lep kulem anjeunna. Nalika kulem ku Allah rusuk kirina dibedah ku Gusti Allah. Nyerian teu da teu sadar. Mata wilayah masyarakat medis nurutan teknis ieu lamun aya pembedahan sok diteu sadarkeun heula ngangge bius supaya teu karasa nyeri. Nabi Adam dibedah rusukna nyerian tuh da teu sadar cekak dicandak tulangna trok dipotongkeun nyeri tuh terus dicandak tulangna ditutup deui sina lita deui sami teh urang dieu nyariosna Cijunti jeung Cigonewa di Cigonewa lamun tos calangap ditutup marana lita sami teu nya sami berarti lita teh nutup deui kan bisi salah marupana lita teh singkatan tina liang tak saudara-saudara jadi nutup deui dengan izin Allah eta tulang teh jadi Sayyidatuna Hawa. Abi mah teu bisa ngabayangkeun jeung teu bisa ngagambarkeun kumaha gelisna Siti Hawa. Nah, turunanna wae seueur nu geulis. Di Cikampek seueur nu geulis, di Purwakarta seueur nu geulis, di Bandung seueur nu geulis, di Jakarta seueur nu geulis, di Amerika seueur nu geulis, di Cina seueur nu geulis. Eta nu geulis aya di mana-mana, eta ku seueur-seueur teuing turunanna geulis, deuk siga kumaha gelisna Siti Hawa inung salarea. Geulis. Pas Kangjeng Nabi Adam gugah ningal Siti Hawa geulis kaget. Ngan teu ari nyanyi mah dari India. Pusing mah India segala nyanyi, bunga nyanyi susah nyanyi, loba duit nyanyi, teu boga duit nyanyi. Bener menang kabogoh nyanyi jonglok nyanyi India ada dari India mah teu tau ningali tiang listrik badak dikurulingan bari nyanyi aya we juput ngampar heja gugulitikan bari nyanyi ngan aneh India mah geus beres gugulitikan usum cekat bajuna geus ganti turutan we ku urang Cijunti mun ningali tangkal badak lieur ka tuh lieur kenca ngan beda urang Cijunti mah war kieu jeung lain kieu hungkul pipis nanti bari nulis ngaran aya jelema lamun pipis sok bari nulis ngaran nya lalaki mah bisa da aya selang. Awewe mah moal bisa heuh. Atuh boro-boro nulis ngaran awewe mah ku pipis bari nangtung gitu bisa heuh awewe. Nya awewe pipis bari nangtung teu urang di mana-mana. Bari diuk cingogo awewe mah mata ngajeos. Nah cenah Kang ngajeos udah pahlawan. Kumaha lamun geus nikah? Seprit. Ini kumaha ini mah Coca-Cola. Bir. Oke, baraya. Nabi Adam kaget ninggal gelisna Sayyidatuna Hawa. Gelis luar biasa. Ini dia yang selama ini telah aku minta kepada Allah dan Allah telah mengabulkan permintaanku sebelumnya. Cabaka. Tahu apa?
Nabi Adam nyampurkeun bari ditoel. Pas Nabi Adam bade noel ka Siti Hawa, ai sumping malaikat. Adi ece kunaon? Waduh, sami wajar da turunan bapak urangnya Nabi Adam ruas harita. Dihalangan kanggo malaikat Jibril, ece ruas, wajah ada anakna, bapak urang oge, bapak ece, bapak abdi, Nabi Adam ruas harita dihalangan ku Nabi Adam. Saur malaikat Jibril teh bari ngahalangan bari ngadawuh ka kanjeng Nabi Adam, "Mahya Adam hatta tuaddiya mahraha mahya Adam." Aya tafsir Sawi pembahasanana. Saur kanjeng Nabi Adam, saur malaikat Jibril, punten pangarsa ka kanjeng Nabi Adam. Teu kengeng waka dicab, teu kengeng waka dicol. Eta sareng nyebut colok eta. Tos ngomongkeun liang irung wae atuh main colok wae. Colek, colok-colok. Ulah waka dicol. Eta beuki teh nyolok. Nggak yang belut. Ulah waka dicabak, ulah waka dicolek, hatta doa dia mahroha, sehingga syarira mayar maharna, cek santri mah ieu teh min babi itlaqil juz wa iradatil kul, dibejakeun sawareh maksudna kabeh, yang disebut mahar yang dimaksud nikah, dan nikah teh bogaeun rukun, sabaraha rukun? 5 tembalan atuh eceuk lain ngabeudang wae. Sabaraha rukun nikah? Komo lamun ditanya rukun anu sejennya, ditanya rukun nikah bari geus nikahna geus ulang kan. Sabaraha rukun nikah? Hiji panganten istri panganten pamag, 2 aya wal. Anu katiluna 2 urang lalaki adil sak. Anu kaopatna mas kau. Anu kalima ijab qob. Aya 5. Saha atuh pangantenna? Nabi Adam sareng Siti Hawa. Saha atuh walina? Langsung Gusti Allah. Da can aya lebih harita mah di surga kantor KUA harita teh. Saat itu jadi saksi malaikat Jibril dunungan derajatna para malaikat jeung saha deui malaikat Ridwan ya anu gaduh tanggal waler di sawarga dupi ijab kabulna nya ijab kabul mah ijab kabul biasa ngan eta mas kawinna teuh. Inilah yang bikin bapak kita Nabi Adam galau segalau-galaunya guys. Nah bingung kira-kira jadi mas kawin nanya Siti Hawa. Kenapa? Karena harus sesuatu yang berharga. Saat Nabi Adam berpikir sepertinya aku akan menikahi dia dengan mas kawinnya sebongkah berlian. Akan tetapi walaupun berliannya itu satu bongkah alias besar, tetap tidak akan terlalu berharga bagi Siti Hawa. Kenapa? Kan Siti Hawa juga tinggal di surga. Kalau misalnya Siti Hawa menginginkan sebongkah berlian, dia tinggal ambil saja. Kenapa harus menunggu dari pernikahan? Akhirnya Nabi Adam tercium sengaja berlian. Aha, aku ada ide. Oh ide maksudnya. Aku ada ide. Sigana ku emas sagede gunung. Tapi dipikir-pikir kok kanjeng Nabi Adam sok sanajan emas segede gunung tapi tetap tidak terlalu berharga bagi Siti Hawa untuk mendapatkan emas. Itu mudah sekali bagi dia karena juga dia tinggal di surga. Kan emas ini tinggal ngambil saja, tidak harus membeli dari toko seperti ketika manusia kita hidup di dunia. Kan ya beliau tinggal ambil saja karena cari di surga sampai-sampai Siti Hawa di surga makanya terlalu berharga mau untuk ada tidak nikah. Asli galau kanjeng Nabi Adam kudu naon nih mas kawin. Akhirnya kanjeng Nabi Adam kuriling hang out jalan-jalan walking. Punten lur, lamun nuju galau sok hayang jalan-jalannya. Kan bojona turunan, da bapak urang kitu. Nabi Adam kukurilingan. Di surga seueur tangkal lur. Adi tangkalna aya ranting, aya cabang, aya daun. Tiap-tiap daun punya 2 sisi. Caritana ieu teh daun. Naon ieu teh? Ini hadas beung ieu urang dia. Apaan caritana? Urang ge apal ieu kertas. Didoakeun gondrong gerak. Iya naon cari tanah daun. Aing mau nanya harus kecewa. Kita cari tanah daun punya 2 sisi, setiap satu sisi punya aksara. Aksarana alif, lam, ha. Rangkaian itu kalau dibaca Allah. Sisi saja mim, ha, mim, dal. Rangkaian itu kalau dibaca Muhammad. Ini langsung jadi sebuah gagasan besar bagi Nabi Adam. Aha, iya. Mas kawin menikahi Siti Hawa adalah sholawat kepada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh hebat jalmi teu acan nikah dicipta ku Allah name 2 can gaduh turunan. Junjunan alam kanjeng Nabi Muhammad teu acan dilahirkeun dan namana ge Sayyid Abdullah can aya. Ibuna Siti Aminah ge can aya, tapi namanya sudah diagung-agungkan di surga. Dugika jadi ide besar gagasan agung
kangge Nabi Adam teu nikah ka Siti Hawa teh maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cek riwayat 13 kali. Matak lamun rumah tangga yang barokah maca sholawat dak Nabi Adam ge nikah sareng Siti Hawa kumaca naon? Mun Nabi Adam sareng Siti Hawa can pernah nikah urang moal aya. Gara-gara pernikahan itu urang aya. Maca naon? Mata pantas sahibur ratib As-Sayyid Maulana Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah anjeunna nyebatkeun lamun nuju pangantenan lamun keur nyieun budak maca sholawat. Ieu mah nyieun budak teh ngalamun anu lalaki ngagerem nu awe ngahiung anu lalaki ngagerem sakadang deui hejo jadi hulak beuh. Nu awe ngahiung siga putu anu tepat anu enga beliangna. Nanaon ente teh? Komo hidup masih kena saimah jeung mitoha mah moal teu ngaganengan. Daranjang tempat dianda kana teh mok duk. Jamin teu bisa sare. Duk. Cek mitoha. Mungkin lagi suku duka pasar mungkin yang kudu dasar segala kebewa kita cari mau kadang kudu dikan aman alhamdulillah. Mitoha awe ngupahan sing sabar bapak napang baheula urang di pangantin urang suka garangan mitoha aya mah jadi mitoha teh pan urang dijangan ku binantu depan anak surang wajar di mama kitu kadang-kadang jam berapa kita bungkul keur ngobrol gitu sora tadi teh geus lain dukdek tapi aya nu leuwih edan harik sora teh mitoha moal teu keung jeung ruas akhirna nanya ti kajauhan jang sora naon teh jang di jero kamar nemalan hampura bapak simut murad nah simut murad teh tarik-tarik teh jang eta apa murang jeung jelemana bakat kumijah guys. Matak saur sahibur ratib As-Sayyid Maulana Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah lamun keur nyieun budak ulah ngahuleng ulah ngalamun tapi sing eling ka Allah. Wa kama qala Sayyiduna Ali ibnu Abi Thalib karramallahu ta'ala wajhahu wa radiya anhu man nasiya 'indal jima'i an dzikrillah tabaraka wa ta'ala syarakahu syaitan. Orang yang sedang berjima teu eling ka Allah setan bakal ngiluan. Ku setan teh tangkarakeun ngilu nangku ka si setan teh. Tongengkeun ngilu nangtung bari nyodok si setan teh. Nu paling geueung usum bucat setan ngilu bucat. Hampura jelas teuing lain jorang ngalah ka harti. Loba teuing ustad nu eraan ceramah teu pati ka harti. Jadi we terjadi pelanggaran umat teu daekeun ngarti. Bae abdi mah moal era ngarah ka harti. Setan ngilu bucat. Usum budak geus garena bangor bapakna keuheuh ceuk bapakna sia mah bangor amat sugan mah anak setan da emang heueuh anak setan pan baheula jeung nyieunna duet jeung setan baheula astagfirullah hal matak sing eling ka pangeran maca Quran Kang ulah keur gede hadas gede naon atuh sholawat nu mana nu katalarna nu mana nu make lagam sabab lamun teu katalar kudu bareng niron kagok kayak murah, jebak cacapan, neangan, jebak poin. Nah, make lagam, ngarah ngepas. Sholawat badar, mana teu apal. Ya, Muhammad Irfan Nawawi, ya, mana teu apal sholawat badar. Backingan ku pemajikan, ya, Novia Yolanda. Sholawat badar nih, slow lah. Salatu, salamu, itu slow. Mulai ritmenya, temponya berubah lebih cepat. Naik gigi, pan gigi 2. Salatullah, salamullah ala yasin habib. Assalamualaikum bismillah. Wa ala rasulillah. Wa ala bi alil wadiyallah. Salatullah, salam. Jadi lelesnya ya. Barokahna usum jrotnya pijadieun anak di bulan ku barokah sholawat. Amin ya rabbal. Boga akhlak anu mulia, boga akhlak nu agung. Hamil bari diusapan bari maca sholawat. Allahumma sholli sholatan musapan beuteung kamilatan wa sallim salaman. Oh zaman
wa tuqda bihil wa tunanu ibu wa husnul wa yustasqal ghamamu bihul karim wa ala lihi wa sahbihi fi kulli lamhatin vazim wa vazim bi'adadih ma'lumillah. Bari diusapan engke tadi dunia na eta orok geus lahir ka dunia calakan geura, pinter geura, capetan geura, selawat geura. Ulah salah. Ieu mah bari reunuh gede betul nguntung bari ngangigir. Penasaran hayang ngali bentuk awak sorangan. Tingali we, bari kitab-kitab bujur. Korban TikTok. Korban TikTok. Bari kitab bujur, ajang ngadigoyang. Matak teu aneh, lamun ke geus lahir ka dunia budak teh teu wau jeung shalawat. Ngadon ungkuk-ungkugan we. Johnny, yes papa. Eating sugar no papa. Telling lie no papa. Open your mouth. Lalu udah usum di ais kuninina, bari di eyang-eyang kuninina eta orok teh eta ninina lain nganter tu sholawat. Kalaka rami sak dudu rami sak dudu rami sak. Tenang lagu narangon kok rami sak itu. Ari budak terwal rawel didudut inung tiung inung bika aut-autan bu cek idungna kumaha pasik sak dudu pasik. Teh lagu narangon pasik sak. Usum budak geus gede. Usum budak geus bisa lempang embung dahar. Lain di olo, ya lamun ngolo budak embung dahar, inungna teh bari ungguk-unggukan teh bari nyolawat. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban budak dirayu daek dahar. Ieu mah inung ngadon muka kelek. Bangok, mengapa engkau begang? Macam mana aku tak begang? Lila tu barang hakan. Oh mangpat. Engke teh geus gede nyamat teh balik. Geus gede cing atuh nyamat teh ka junjungan ya Rasulullah, wahai Nabi Allah, wahai utusan Allah. Lain budak ayeuna mah wahai tayo. Dia bis kecil ramah, melaju, melambat, tayo selalu senang. Kalau wahai tayo geuna di gerwan teh manfaat. Matak baraya, sholawat nu nganteur pernikahan bapak urang jeung indung urang baheula di surga. Urang mun hayang barokah sholawat. Insya malah ada fakta lain tentang sholawat guys. Halo. Araya, tinggal kadea. Ternyata Nabi Adam dan Siti Hawa itu pernah terpisahkan. Naon LDR, long distance relationship. Tebih. Nabi Adam di India lur, Siti Hawa di Saudi. Saudi teh ayeuna, India teh ayeuna. Hari itu mah can disebut India, can disebut Saudi. Pokoknya mah saat turun ke bumi, punten. Sudut itu makin jauh makin melebar. Siga abdi ayeuna mukakeun curug sareng jari tengah sapertos ayeuna kieu katawisnya. Upami curug abdi makin lempang makin jauh, jari tengah abdi makin lempang makin jauh, maka jaraknya akan makin jauh antara kanan dengan kiri. Leres? Mohon nuju kawitan lama masih rendengan. Ketika dugi karena tanah bumi, ari Nabi Adam gerak mendarat di hiji tempat, ari Siti Hawa di hiji tempat, lamun ayeuna harita pendarat Kangjeng Nabi Adam teh India, Siti Hawa mah di Jeddah Saudi. Ari Jeddah teh tina Jeddatun hartina teh nini urang sararea. Itu LDR, long distance relationship. Teu aya WA harita, teu aya internet, teu aya GPS.
Nepi kami lari Kangjeng Nabi Adam dimanapun baja. Saur Siti Hawa di mana carag saling mencari itu berat dan ngap. Saya jalan anjeunna nyuhunkeun ka Gusti, Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli, atawa doa anu nyuhunkeun Allah, Rabbana ya Rabbana zalamna wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna. Dibulak-balik Gusti soal Kangjeng Nabi Adam ngomong, tapi bingung. Tapi Nabi Adam emot, aku dulu mendapatkan dia dengan sholawat. Hari ini aku kehilangan dia. Andai aku ingin mendapatkannya lagi, kenapa enggak? Aku akan sholawat lagi. Dengan sholawat aku akan mendapatkannya lagi. Nabi Adam membaca sholawat yang sama yang dibaca ketika menikahi Siti Hawa. Sholawat naon? Nama tak disebut sholawat Adam, sholawat Nabi Adam. Dan anjeunna nu ngawitan. Kumaha bacaan anak? Sallallahu ala Muhammad. Mau sakitu? Pono. Ngan dibulak-balik. Sallallahu ala Muhammad. Maka bacaan sallallahu ala Muhammad eta ampuh pikeun kasayaan rumah tangga. Terus digeber sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sambil digeber aya nu antik, aya nu aneh, aya nu ajaib. Naon? Nyaeta ketika Nabi Adam maca sallallahu ala Muhammad sapertos diwartosan dia baca GPS belok kanan, belok kiri. Jadi Kangjeng Nabi Adam dipaparin pituduh. Sampai akhirnya Nabi Adam merasakan getaran yang sangat kuat dan Nabi Adam naik ke sebuah bukit. Dari bukit itu beliau memperhatikan sekelilingnya dan melihat perempuan sedang berjalan. Sahadeui da ka anu sejen eta geus pasti Siti Hawa. Tika jauhan ngagupai Siti Hawa nyamperkeun. Disitulah terjadi pertemuan Nabi Adam dan Siti Hawa, barokah sholawat. Bukit yang digunakan Nabi Adam dan saat itu bertemu dengan Siti Hawa dinamakanlah Bukit Cinta. Kenapa Bukit Cinta? Karena yang terserak dipersatukan kembali. Dalam bahasa Arab disebut Jabal Rahmah. Itu sasakala Jabal Rahmah, Bukit Cinta yang terserak dipersatukan. Maka bacaanna Allahumma alif bainahuma. Pun Bapak almarhum. Halo. Tinggal ke dia. Halo. Iya doanya. Waktu